Nelegbad daw kayak tengah layak itu. Wah, edan legdog ji teh mah. Nah, itu udah kain kayak di imah. Geji-geji. Pak ayeuna batu nih. Kesambet apa kumaha Ilik kasupan. pembeng kita Jurik tong-tolang beureun ieu. Segera jampian. Oh, tanggung. Yang suka bumi pakai ji. Wah, edan ji anak batu ih. Allahu Akbar. Mak bur sekali itu. Di koceak tuh barurah tukang belik. Ya pulang kampung aing si Neneng. Lebok gas ya. Di budak kamarana ieu nya. Rareki aing balik. Baru udah jasa. Teu nyaon aing balik meureun ieu nya. Ini jempling kieu lembur. Aing rareki main naon, aing dijemput ti ilunya. Jarempling kieu. Mun cerita mah keur lockdown ieu cerita mah. Ieu si tangkurak budak ge mana kajeul eta beungeutna. Ih. Kemana eta budak? Mau operasi ceuli eta ganti ceuli kebo meureun mah kadeng. Astagfirullahaladzim, aing di mana? Tadi aing belum Kita ini bisa-bisa ada aing. Hai siapa motor aing teh cik mah. Sana aing. Si kudu mana sudah aing. Kemana? Dulu aing ngopi-ngopi. Ji. Assalamualaikum Ji. Salam. Salam budak. Buset Ji, gara-gara katimu selaman lah naon Ji. Ai sia, kudu mah sia salaman ka aing. Malah aing teu nyamperkeun, ngalunjak. Tak kunaon tak kurak si Dodo, ngampleh kitu kos pentil gedang kurang serubuk. Lain kena serebuk Ji. Pokoknya kena lauk kena deris. Nyawa teu? Cak aing eta budak nelegbad daw kayak tengah layak itu. Wah, edan legdog Ji teh mah. Kena turun atuh, kena turun. Pawe aing nempona. Suhu nyawaan kitu ih. Babu ku balok udang ge. Tuh, positif Ji. Ji, ini ke Ji. Weh, Iya mau nyadar. Sembur Ji mah positif. golekin ge. Kunaon sih? Jampe ku eta budak. Aduh, aing bahaya. Kumaha Aing nah atuh budak aing karek aya di imah. Geji-geji. Pak ayeuna batu nih. Kesambet apa kumaha Ilik kasupan. pembeng kita Jurik tong-tolang beureun ieu. Segera jampian Oh, Ji. tanggung. Yang suka bumi pakai Ji. Bawa edan Ji anak batu ih. Allahu Akbar. Mak bur sekali itu. Ciluhan ku aing sia. Kita coba tanya anta dong. Wis waras enta budak. Saing. duduk. Nah, sadar Ji, satu. Ji Kosim. Ada Iya, oke aja selamat sia. aing. Ji, Yang waras Ji. mah. Ih, biasa buset dah terai. Kenalnya aing. Nuhun terus ya, Nuhun, kaji. Nuhun. Aing datang suku buku. Amun nuhun Haji Kosim mas ya, walafiat ya. Ngapa sih? Sehat walafiat maksudnya sehat. Oji lah, awal kiwari maji unhudaikeun ka pengangguran. Aduh aing. Oh, aku udah gawe. Kecamatan Rumpin, Kabupaten Bogor ji. Oh, kudu garawe. Ya ulah ngahutangan bae beukina. Ai, kata si Haji biasa be. Urang mah ieu lah. Ribut be. Oh, kering di sia. Iris. Gua bareng guys ya. Malah. Oh, tuh. Lempang Ya, doakan aingnya, yo aing lamar ya. Siap. Hadian teh dengkulna. Assalamualaikum. Ocelot. Tenang, kenceng kene ieu mah 5 ronde mah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ayo dong, sinam di dia. Si Dodong balik. Oh, tadi main kompetinya Haji dah. Terus lah, balik yang Haji dah. Nah, segera balik lah. Biasa beji karena katimu. Hutang bae gara gawe gak ngasihkeun duit. Ulang hutang tutupkeun tah. Aku kudu kitu kudu hati baik. Eta si Dudung teu lalaunan untuk pengaruh eta ikhlas lain teh budak. Penjada teh si Dudung bener-bener kakolot menik kitu. Kumaha tuh budak? Ampur Haji, Haji motor aing we. Awas
Menjaga dari si Dudung aya bae cireng ini kapan tuh nyeri tutup bae lah. Satu buka duit aing. Paranas kieu hate pikiran susu naon jeung anak. Oh nah jadi paranas aing. Lemburnya jempling aing mah. Aduh, ya lembur. Are amatnya. Tutup di warung. Aduh. Sore kene pada awal gitu. Are aja. Warung mesti tutup jam sekinya. Biasa mah jam sekian warung Ciedoh bukanya. Tapi tumbenan sih. Ule ka di dieu lewat. Masuk aya udah penting-pentingnya ke layaban. Tamun eta teh si Ule. Oh, iya si Ule ya. Lah, Astagfirullahaladzim. Halo, brother. Ilah. How are you? Hah? How are you? Lain sih. Siapa? Kalau gua sama barat-barat lah. Asyik di mana? Di warung yang rokok tutup warungnya. Non. Yang rokok ngopi warung tutup. Melihat tuh di warung Tutup aja diukan Hah? diukan yuk. di Bapak RW aing. Naon? Bapak RW. Kok bari diukan di dieu. Non. Bari diuk ngobrol Benin orang di diuk bela di nyaho. Atau tadi gitu tulan. Pengen. Kalau tutup saga. La ilaha illallah. Bener bae tuh le. Gajel orang kan, Mbak. Aya sia di dia. Ini lega, masuk teka dulu saga. Kemarin warung nutup ieu, bubu teh nyaho. Hah? Bu teh nyaho urang teh ka dieu nya ngopi. Tutup. Oh, aing mah si Bapak RW tadi. RW deui le. Maksudna ini orang ngopi jeung ngerokok ngopi. Oh, ngerokok. Oh, geus RW mah. Kopi. Oh, geus aya nama RW mah. Oh, di mana? Apa nutup meureun? Emang sih ada nih. Naon? Adanya si Haji Kosim mari balik. Naon? Haji Kosim. Adanya mah kemari balik, ge, adanya main. Nyeng senyaho aing mah ieu nya tukang biliknya. Anu bagus, pajeng anu murah di ditu di Cikocea. Siapa bilik-bilik segala sih? Haji Kosim. Oh, aingnya. Oh, siapa nanya tadi enggak nanya ya. Tukang bilik anu bagus di mana? Cenah. La ilaha illallah. Tuh, di ditu tuh di Koceak. Malurah Baragus. Haji Kosim balik, lain bilik. Masa kok kudu ditulis? Siapa? Dek kayak dia siapa budeg sih. Di Koceak tuh Barurah tukang bilik. Budak pasti ya. Hah? Ini ngayung cili aing, budak pasti ya. Haji Kosim balik. Haji Kosim balik. Dek kayak dia. Aing mun teu salahinya, mun teu salahan nyeuleuh ya. Teu nyeuleuh. Eta kamari Haji Kosim lewat ngojek. Eta sigana balik eta tah di Sukabumi. Mending urang ka ditu nyeng urang. Ngopi sugarang urang buka oh. Kan tadi ge aing ngomong, Hah? le. Aing ngomong kita tadi ge, Haji Kosim balik. Geus enak orang kan coba bae. Aing geus capek. Hayang culi ieu. Mending urang ge Haji Kosim bae yuk. Warung ngopi di yuk. Oh hayu lah, aing geus ieu ti kalau aing begat aing ngomong sia. Endek moal. Hayu nduk mau. Hah? Nyeng. Nah, di urang ge Haji Kosim ieu. Yakin sia. Atuh emang yakin ngopi ya, ngerokok di ditu karaseum sungut aing. Inget sia kamari urang teh inget pocong. Inget. Ya ilah le, eta mah bocong naon lah. Geus bosen sih teh le kok ngopi rokok main asim. Kumaha? Hah? Cieur neng. Enak mah aya beurlah, rumah sia. Karak main kamari. Kapang isi neneng alias ayang bebek. Pas nyeluk PA teh ke Banjarmasin pulang kampung. Aing sedih sebenarnya. Daun bae ge daun huyeuh. Aya baturna. Naon baturna cek sia? Tangkalna lah paribasa. Iya aing kumaha nya. Aing pada pusing-pusing. Mereka kedengan aing sugan sare beneran. Sabulang ka jeuleu cerah.
Tapi kau yang mau dipikir-pikir eta bulan caang. Coba hati aing kos bulan. Indah. Berhubung si neneng aing bebek aing pulang kampung ke Banjarmasin. Jadi ibarat kasarnya bulan koek. Kajeulun aku aing sedih teh aing yo. Aing percaya ka takdir. Jeung takdir geus nentukeun pilihan aing. Aing kajen kukumaha ge pasti neangan sia. Jeung aing akan tetap memilih sia. Kajen kukumaha sia dijauh di Banjarmasin neneng love you. Pokoknya nama aing pilih sia neneng kajen kukumaha ge. Nya neng ya. Di gunung anu serangan eta. Neneng di Banjarmasin aing. Dan nama diakan si ieu si neneng pulang kampung deui. Lain disampaikan banyak ke Banjarmasin, disampaikan aing pikiran riet ka aingna. Ya. Sia nih. Enon cenil ganggu aing mah. Beungeut sia edan. Bajigur kunaon sia? Sing anjing. Sia pusing kunaon? Jukeun dia, sia dia ngobrolna sih bener ge. Menang tuh kitu sia kos security bae. Ini awak sia ti. Aing keur kieu mah karunya aing ka sia, tapi na aya ieu nya kesel aing sia. Tinggal pulang kampung aing si neneng. Lebok tah sia. Siapa yang ngodoakeun bener ka aing malah ngalebok. Atuh siapa eta mantan si Dudung. Oh bener sia. Aing mah teh nyaho naon? Maksudna coba jelasin si awal kumaha sia. Kitu be parah. Maksudna aing mah teh nyaho awalna teh nyana deket si Dudung. Pan eta si neneng teh mantana si Dudung. Dudung geus kebel eta bogonya si neneng. Pan aing mah teh nyaho. Pas nya nganggur tah. Oh. Ju si neneng langsung mutuskeun si Dudung. Katimu sia digawe di kantor naon sih sia? Ulah ngalepak ge. Atuh gawe di kantor naon? Kantor bidang usaha Jakarta aing. Naon? Aya beh di ditu mau nyaho mah ngebahas eta sia lah. Ya. Aing teh nangnya ka si Dudung aya kitu mah nya. Atuh iya lah, sia mau jadi temen. Dan aing teh nyaho kumaha tuh sia. Mau ke mana ye? Kopi di kursi meja. Kita ya sia. Betot baik ge. Betot bae tuh aing. Ya Allah, pastikan Dudung kegampangan nyari pagawean. Ame Dudung terhina dipandang ku batur ya Allah. Jeung Dudung hayang ngabahagiakeun biji bapak Dudung ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya Allah. Ya Allah, semoga hasil doa insya Allah. Kita lagi tinggal di Jakarta. Ceklah sare semangat. Alhamdulillah, sekian doa teman-teman. Ngecek lagi coba, aduh. Di Amerika, di India, di Jamaika. Alhamdulillah, semoga hasil. Mau lah aing ku si Dendi, harga diri aing. Sia ulang rendakeun batur dari mana? Sare lah. Semoga hasil ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim, cendoa aing ya Allah hampir deh. Mimpi hasil mun cendoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebutkan dulu aja. Nenek. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Butuh. Aing biasana buka jam sekieu budeg. Ih, aing. Yang ngopi aing. Atuh coba bae gedor-gedor beunang suka naik kene jeung anak mucen sare. Buka kene nih. Tuh buka dari mana sih budeg? Tuh. Oh buka kene nya? Hah? Buka kene ta? Oh, buka.
Tuh anjing ngomong buka kene. Ya. Cek lagi. Ini coklat kopinya nih. Oh, di mana? Asih baru tau kau bahaya. Cek. Sarang jadi dibuka-buka gitu warung aing. Kasih kopi. Jadah dong ini ditutup. Udah kieu. Sasi tangkurak budak mun tah. Ayah ieu anjing bahaya. Ieu masih bahaya. Ih, lawan sih ini. Ayo gua buka heula. Bahaya nih. Sia sih gandeng bahaya tadi. Cek angin tadi ngomong ka dibukakeun heula, dari hareup. Sia. Gandeng tadi. Geus ngomong bahaya tuh. Ulah ngomong bahaya. Hah? Kayaknya Bebenget sia, bae-bae. Nyonya galak. geus ulah gandeng. Geus. Hah? Bising si kosim keluar aja. Naon? Si Haji bising keluar geus cicing welan. Nama moal nyeleueun geus rabun hayam matana geus kolot. Ya, ada sebujang. Jangan deket tangkurak subuh. Ih, udah. Siap kan ya? Barang aja di tempat muka-muka warung aing. Jadah doang. Ampur aja. Aduh, iyalah. Ampun aya. Cager ji. Puting-puting Hah? warung aing geus tutup. Cager. Oh, jager. Hah? Oh, jager. Nyasran merinji gering. Bener emangnya ieu si budak. Cager. Hah? Cager. Sia nemu ka warung aing. Ager. Yang kita dibicaan deg ulah lewat pinggir lewat Ka jeuleuh ku polos ya teh warung aing tutup. Ji, Tuh, Haji. dengekeun cek Haji ge cenah. Cek ka mana bae cenah. Duh si budak. Saya nyeul mah kieu mah ngomong. Bubuh ji di tadi gigi. Penggahkeun habek eta beheung namanya hade. Nen, paling cek Haji tadi nanya. Pamajikan saya cager cenah. Gitu, jawab tuh sia. Alhamdulillah ji cager. Gitu. Eta si budak. Eh. Wah, bener ji. Teu capek ta teh Ye. polos ya. Ngomong-ngomong di mana bae? Biasa aing di lembur. Emang kemana? Atuh aing mah pan keur lockdown gitu mah aing balik aing ka ieu mah boga anak, pemajikan. Oh, dagang bubur. Lockdown balik. Hah? Balik nyana balik lockdown. Siapa mana sih nanya kena bilik kena hebat tadi. Nyaon dikocak. Bilik bideng bilik. Astagfirullah. Ji, ke baji lah ji. Ana orang penyitin kopi jeung rokok ji yeuh. Ah, setahara rayang aing. Oh, bener sedang tah kopi ji. Rayang. Tutup. Kopi mah ada nya. ka jeuleuh kita ku mata sia. Naon? Geus tutup. Tah hayang aing nyeuna ge lah capek. Oh, Tutup, Ji. anu hiji kopi hidung, anu hiji induk HP. Tutup budak. Tutup. Hah? Tutup. Rejeun tuh. Jam filterna 2 batang tuh. Tutup we. Naon? Tutup. Warung tutup. Kudu habek ku batu. Ji. Tutup. Oh, tutup. Ngomong tuh Ji, tutup mah Ji, aing saya ngomong tadi. Ji, lagi lah. Naon? Ana orang mendingan balik dunya. Nah, si balik baturan si budak. Kiwari mana yang bilik di mana sih ya? Tanaon deui tah bilik-bilik itu. Balik bae. Ji, orang balik yo. Kita tadi orang sekorang terpegat. Tipe lah sulanya. Isukan bae nya, isukan bae. Baturan ku aing kocek mah nyan bilik mah. Dititip. Hangki lah. Hangki screen Sudah nya. amat teh. Hah? Ah, Coba ji. Oh, oh, beli rokok. Oh, ini rokoknya. Filter setengah. amin rokok. Sip. Hah? Oh. Ya, ilaha illallah. Kopi Oh. dah. Hah? Kopi. Kopi. Kopi hidung. Oke. Aji. Oh. Ya, bau unyeng mah babaturan keren. Geus hayangkeun eta Hah? deui sia. Oh. Capek ti corona. Atuh ulet ya. Oh. Aing ngomong jeung sia deui aing balik deui. Ih, Aji mah makin lah ilaha illallah bola aya bedana lah pokoknya mah. ceul sia cenah geus dioperasi. Hah? Ceuli. Ya, elah ji emang geus kolot kayaknya kan si susi segala enda. Ingat ke umur batur mah. Ngomong-ngomong ji, ieu lembur ente rehe. Atuh aya emang kunaon? Hah? Rame. Naon? Rame kumaha hutang. Rehe. Warung rehe. Ngopi moal. Boleh. Boleh diaduk. Wah, sia aya ka kopi mah ngadenge. Kopi kan? Atuh udah diaduk hijir ke hiji. Oh. Kayaknya yang meuli rokok itu kayaknya. Balik. Hah? Kayaknya mah balik. Ji. Ilaha illallah. Yuk ngomong-ngomong. Ayo naon sia aya ka hayang ieu. Kasbon. Kasbon naon THR? Kasbon. Oh, kasbon naon? Dah sia ka duit be. Nyambung. Oh. Ayo. Loba duit teh mah.
Ya lagi pelit amat. Aing bara duit sih mah. Digantian kule. Oh, aing bara duit. Keburangan jasa. Aing bara duit di kepet ku, aing bara duit. Ya, nyahun baik tadi kieu. Ih, Bocah telat kieu bener ya. segitu. Oh, Oh, tangguhan intinya. Hah? Tangguhan. Aing nyokot duit lah, tangguhan. aya eueuh, mun aya eueuh. Oh, tangguhan nya. Hah? Aing nyokot duit. Duit. Oh, nyokot Hah? duit. Oh. Tadi pengerti sih ya. Kalian kopi nanya jinya. Aing tuh. Ya, ya Allah. Emang salah aing dia untung si kenyang balik. Namun si kenyang ngebagi dua tadi. Nah, si budeg teh hakan ku si tangguhan sing lila. Hayang teuing aing mere THR. Mah tukang ngahutangan. Budeg. Tangguhan saya isu ku sia. Sudi aing mere. Teu hari hade ta budeg. Kudu diganti ku ember mun teh ceulina. Budeg ih. Geus tundu aing kemarin. Molor aing lah. Ana dia usimut deui amparana nampir aku hes make kos kieu. Ripuh yang jauh pamajikan mah. Biar nyen kopi teh balik-balik keneh bae. Mukot duit apa nyokot naon sih yeuh. Ya Allah ya Karim. Sorangan. Duh, aing ingat kemari aing segini kata cocok. Ah, kadilan berarti menang kasbonan si aing. Ini tapi kayak sudah lah. Itu mah orang pindah ke potong perang. Budeg berapa ya? Paling awak doang. Aing cin karma, sia. Malam Jumat sih teh. Oh, mal berangan sih ya. Awas ya kabur. Ya kumaha? Benceng Bali, kayu Bali, naon dia tuh? Ih, Tuh kan buka ke warung temennya tuh, guys. mulai balik deh. Jeli-jeli nah. Jeli ke kiri ke kiri ini kayu balik ke. Halo guys, jangan lupa ya like, comment, share, and subscribe nih di sini nih, bawa ini Kelong TV 7. Dan jangan lupa juga subscribe channelnya Official Oke. Beresin sama mama. Udah anggus pokoknya mah. Akur guys. Hei, benernya. Jigra ji, para jasi mah ji. Enak sih budak ieu we kudu dijampe ieu mah. Ilmu ente pakai ji, para jasi mah ih jadi amit-amit. Nah, Udah ih. ih, tabulang aja lu cerah. Tapi kalau mau dipikir-pikir tabulang caang. Salah satu apa enak gede. Atau yang macam mana? Gede lah. Di macana. Cut.